Surat An-Nisa ayat 83. Ayat kemarin 82. Di dalam ayat 82 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang hendaknya manusia-manusia merenungkan tentang isi kandungan Al-Quran. Jadi Quran ini bukan hanya untuk dibaca saja, tapi harus direnungkan. Gitunya, lain ukur ker dibaca wungkul, tapi kedah dilenyepan. Kedah maknana kedah dilenyepan. Nu dibaca ku urang teh nerangkeun naon, nyarek naon, nitah naon. Itu surat di Allah. Quran ini adalah surat dari Allah ya, yang maha memberi kepada kita, yang maha kasih sayang kepada kita. Ini harusnya kita ini ya gembira hati kita ketika bertemu dengan Al-Quran. Di dalam ayat 82 Allah berfirman, afala yatadabbarunal Quran. Afala yatadabbaruna, apakah maka tidak merenungkan mereka Al-Qur'ana akan Al-Quran, sehingga mereka berpaling dari ajakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang tidak mau ikut kepada Rasulullah SAW, tidak mau ikut atas ajakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mereka tidak mau, penyebabnya tidak mau merenungkan kandungan-kandungan isi Al-Quran. Maka adab-adaban di dalam baca Quran sangat banyak. Ketika kita membaca Al-Quran dengan merenungkan, itu dengan hadirnya hati, nanti akan ada buah dari itu merenungkan. Al-Imamul Haddad radhiyallahu anhu menjelaskan, wa'lamu anna littilawati adaban zahiratan wa batinatan. Jadi Al-Quran ini, membaca Al-Quran ini sangat luar biasa manfaatnya. Salah satunya yaitu menjadi penyebab hati kita yang kasar, yang kaku menjadi lembut hatinya. Hati kita yang gelap menjadi terang. Hati kita yang kotor menjadi dengan apa? Membaca Al-Quran. Hanya membaca Al-Qurannya harus disertai dengan adab, sopan santun, ya, tata krama di dalam membaca Al-Quran. Kudu make adab. Di mana orang maca Quran make adab, beda ke hasilna. Adab yang zahir maupun adab yang batin. Yang zahir, contohnya kita nyimpen Quran harus di atas. Jangan nyimpen Quran di bawah. Saamparan jeung suku. Eta teu adab ngaranna nu kitu, nya. Atas Quran ulah disimpan di handap, kedah di luhur. Ya, harus di atas menyimpan Quran itu, jangan di bawah, karena di situ ada kalamullah, firman Allah yang wajib kita muliakan. Berapa banyak para aulia-aulia Allah, mereka diangkat menjadi kekasih Allah karena menghargai kalamullah. Ya, ada ulama, ada seorang wali, karena dia itu apa? Memuliakan. Ada satu kertas yang di situ tertulis Bismillahirrahmanirrahim. Adanya di bawah, diinjak-injak, beliau ambil, beliau cium, beliau bersihkan, dan beliau wangikan itu kertas, ditaruh di atas. Sebab beliau menghargai kepada firman Allah, kalamullah tersebut,
Allah berikan kemuliaan kepada beliau. Nah ini, jadi kita wajib memuliakan Al-Quran. Mengambilnya harus pakai wudu, nggak boleh sembarangan, apalagi yang sedang junub, haram hukumnya memegangnya ya. Itu harus pakai adab. Ketika kita membaca Al-Quran disertai dengan adab, maka akan terjadi apa-apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya Al-Quran itu menjadi obat hati. Obat. Jadi hati ini kadang-kadang sakit. Tanda sakitnya hati itu salah satunya kita belum merasakan nikmat di dalam ibadah. Di mana orang can karasa nikmat dina ibadah, ciri orang tegering hatena. Ya, tanda hati kita sedang sakit ketika kita belum merasakan nikmat ibadah. Quran, baca Quran can karasa nikmat, karasana teh ripuh baca zikir can karasa nikmat, karasana teh ripuh zikir teh. Tapi kak ripuh nate kumaha hayang saeutik lain hayang loba. Ya. Dari ripuh teh can karasa nikmat. Baca sholawat ripuh can karasa nikmat. Ngaji ge ripuh can karasa nikmat. Tapi kah hayang sakedeung wae ngajina teh. Lain hayang lila. Aya urang hayang sakedap, hayang lami ngaos teh. Heuh hayang saeutik. Hayang sakedeung ngaji teh. Wakat ripuh can karasa berarti gering teh ya. Hatena can karasa nikmat dina ibadah. Tuh nunggu karasa nikmat mah ya betah nunggu karasa nikmat mah urang we tuang nikmat betah tuang hese eureuna tuluy gagayem nya geus teuram sababaraha kali ge habeun diasupkeun da keur nikmat hese eureuna itu karaos nikmat itu. Tapi lamun nu gering ya nu teu damang diasongan nu raos-raos ge anger pahit. Darasa gule raos teu, gule raos teu, sate maranggi raos teu. Wah, non deui nu pangraosna tuangeun teh. Raja Sunda nya minangkana. Ciganea raos. Tapi diasolkeunna kanu gering. Eta gula padahal amis karasana pahit. Eta teh salah gulana, salah jelemana. Ya. Nah, kusabab teu damang teh ya teu damang akhirna lambeuna jadi pahit nu kuduna nikmat pahit kitu deui urang kudu dadak kana ibadah teh betah hese eureun nya ibadah teh betah sono wae ieu mah pahit we ya berarti teu acanda. Nah mudah-mudahan ya urang ayeuna keur berobat mana obatna Quran. Berobat hate nya Quran ngubaran hate urang ngarah naon ngarah bager hatena ngarah caang hatena ngarah bersih. Di mana hatena bersih lega hirupna teh genah nikmat hirup di mana bersih hate rek aya nu ngewa anu genah we hirupna teh nikmat hirupna teh di nya di mana jelma bersih hatena. Jelma di mana bersih hatena nu aya dina hatena teh hayang syukur we. Anu aya dina hatena teh hayang sabar we. Di mana jelma bersih hatena. Tapi lamun jelma sabalikna kotor hatena, gaweana teh ngan ngarasula we. Teu sabaran hirupna teh, teu syukur hirupna teh. Teu ridho hirupna teh ka Gusti teh. Itu nganahan-naha we ka Gusti. Eta gara-gara kotor hatena ku dosa. Ya urang sadayana mudah-mudahan we nya aosan Al-Qur'an sok sanaos ukur saain sok sanaos tafsirna ukur saayat muga we sing janten landong manah urang sadaya amin ya Allah. Allah nyaheun tong wakamaot karunya karek saayat deh. Tafsirna ge karek surat An-Nisa panjang deh. Allah teh nyaheun ka urang tong waka marulihnya mulih ka ahe tong wakanya masuk kena panjang hancana. Aduh Masya Allah. Mudah-mudahan urang nyuhunkeun ka Allah mugia ieu sa huruf-hurufna Al-Qur'an teh sing janten panyaang ati urang sadana.
sing janten landong kanggo manah urang sana amin ya rabbal alamin. Kayak di mana hatena bersih panggih jeung doraka teh kaos panggih jeung racun. Urang panggih jeung doraka kaos panggih jeung racun teu? Hah? Panggih jeung doraka racun. Hartosna moal dipidamel, dikantunkeun di tebihan. Di mana hatena bersih. Tapi lamun hatena kotor, aduh ieu vitamin ieu. Karena ada orang kata yang nganggapna vitamin. Karena ada orang kata yang nganggapna teh untung, aing untung gede ayeuna mah. Hasil nipu teh, eta nipu dianggapna untung. Ngarentenkeun dianggapna untung. Itu. Ngagawakonan doraka teh dianggapna teh gara-gara hatena kotor. Hatena poek. Tadi mana jelma bersih hatena, masya Allah. Panggih jeung dosa teh astagfirullah. Loba istighfar hirupna teh. Aya urang seueur istighfar sakedik istighfar. Tah eta salah deui wae hirup teh. Ya bari loba dosa aya istighfar saeutik. Ya, urang teh bari loba dosa aya istighfar sakedik. Aya junjuran alam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari teu gaduh dosa istighfarna getol. Sadinten sawengi tara kirang tina 100 kali istighfar jungjunan bari teu gaduh dosa. Nah ai urang anu bobolokot ku dosa istighfarna 3 kali. Nya sakitu ge lumayan daripada henteu nya. Itu. Tah urang sadayana ngarumaoskeun nya urang teh geuningan can sehat keneh. Ieu teh berobat ungah isuk. Can sehat keneh nya. Komo nu teu berobat berarti ya. Mudah-mudahan we sadayana sing disehatkeun ku Allah. Amin ya rabbal. Margi hayang sehat hate mah langkung-langkung. Ya, kedah langkung-langkung serius. Sok we urang hayang cager awak tapi teu serius. Cek dokter teh dituang 3 kali. So, aturanna anu dihare-harekeun kumaha kira-kira? Aya hasilna? Teu aya. Kitu deui urang lalandong manah. Komo lalandong manah mah itu kedah langkung serius. Tah mudah-mudahan hadirna urang di pangaosan ieu teh mugia sing janten landong kanggo manah urang sadayana amin ya rabbal alamin. Jadi dina maca Quran teh lamun hoyong aya karaosna sok sanaos maca Quran mah bari istilahna ya bari teu ingat kayak gitu istilahna aya wae ganjaran mah. Ngan upami hoyong janten pangaruh kana manah urang nya jadi kebersihan, kesadaran, jadi eling itu eta kedah leres-leres merhatoskeun adab-adaban di dalam membaca Al-Qur'an. Salah satu yang paling penting di dalam adab-adaban membaca Al-Qur'an ya, famin ahamil adab wa akadiha. Di antara yang paling penting, paling sangat kuat di dalam adab-adaban itu adalah ayyakuna tali fi tilawati mukhlishan lillahi ta'ala, yaitu orang yang membaca Qur'annya semata-mata mengharap ridha Allah. Itu tah sing ikhlas karena Allah maca Qur'an teh. Tong aya jelema daek maca Qur'an ari eueuh sorangan tara maca Qur'an. Ulah kitu. Ya. Ieu mah kesepeker mah getol maca Qur'an. Eueuh we sepekerna teu maca Qur'an. Hari aya nu ngonang getol maca Quran. Nu ngonang mah tara maca Quran. Tah ulah kitu nya itu sing lillahi. Urang maca Quran teh sing karna Allah. Sing karna Allah. Ulah karena saja bete Allah. Ulah karena pujian manusia, ulah hayang katanggar ku manusia, ulah hayang peunteun ti manusia, sing karna Allah. Itu salah satu yang paling penting di dalam adab-adaban membaca Al-Qur'an ya. Kemudian di antara adab-adaban membaca Al-Qur'an itu hati kita harus dipenuhi dengan takzim, pengagungan terhadap firman Allah. Pengagungan terhadap firman, hati kita ini harus penuh dengan menganggap agung terhadap firman Allah. Beda di mana orang maca Quran bari ta'zim karena dauhan Allah ya, eta bisa jadi engke hatena eta teh ngabersihan kotoran-kotoran nu aya dina hate urang. Khasyian
khasyial qalbi khadian li jalalihi khasyial qalbi wal jariyah khusyuk hatena tong keur maca Quran HP nyogok baca Quran nyo HP ulah kitu rek baca Quran HP pareuman heula TV pareuman heula kitu kuduna teh ya make ada mulai mau konggo baca Quran tapi Allah teu adabnya teu adab atuh sok di mana urang rek baca Quran HP pareuman sejak ngagungkeun Al-Qur'an itu pareuman pipi tipi pareuman lamun urang rek maca sejak ngagungkeun ngamuliakeun Al-Qur'an nu ngarobrol aleureun heula lamun aya nu maca Quran ieu mah aya nu maca Quran ngobrol we aya teu adab ngaranna ya wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun kata Allah ketika dibacakan Al-Qur'an dengarkan simak apa jaminan Allah ketika kalian menyimak Al-Qur'an menyimak bacaan Quran penjelasan Al-Qur'an la'allakum turhamun pasti kalian mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala tuh menang rahmati Allah nganegekeun Quran teh jadi lamun aya nu maca Quran sing atoh di masjid aya nu maca Quran sing atoh ieu mah kali carekan si eta ganeng nah imane kana Quran nyebut ganeng kawalat ke nu dibacana Quran alham bebeurieun ente teu maca batur maca kuduna atoh aya nu maca Quran ieu mah disebutkeun ganeng maca Quran teh bisa-bisa manehna kawalat ku Quran naudzubillah min ngomong kitu lamun ngahina kana Quran bisa-bisa kufur eta jelema teh naudzubillah min dzalik urang aya jelema nu maca Quran alhamdulillah sing atos sing bungah yang pertama adab di dalam Quran yang paling utama niatnya ya karena Allah bukan karena manusia itu bukan karena tujuan-tujuan duniawiyah tapi betul-betul mengharap ridho efek teh nu mere duit tarima we ngan ulah karena eta gitu ulah karena hayang dibere nya karena Allah we ngan lamun aya nu mere tarima we eta teh rezeki ti Gusti Allah yang kedua hatinya harus khusyuk dan seluruh anggotanya harus khusyuk ya pikiranna kana Quran ulah ayeuna urang maca Quran tapi emutan ka mana we muter makaring poe minggu ye rek ka brigif kamana deui ka jalak harupa dah kumaha ya baca Quran kitu nya nah gitu ulah ka mana eta pikiranna kudu kana Quran we harus wal jawarih anggota badannya betul-betul khusyuk masyaallah seolah-olah dia itu hatta kana min ta'zimi wa khusyu'i waqifun baina yadillah yatlu ali kitabul ladzi amara fihi wa naha sehingga karena dia betul-betul mengagungkan Al-Qur'an dan khusyuk di dalam membaca Quran seakan-akan dia berhadapan ya menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala yang ia bacakan kitabnya Allah yang mana dalam kitab tersebut ada perintah dan larangannya kudu kitu tah maca Quran teh make adab sopan santun. Yang kedua di antara paling penting di dalam adab-adab membaca Quran wa min ahamil adab wa ujabiha di antara paling penting adab-adaban membaca Quran dan paling wajib di dalam adab-adaban ayyakuna fi hali tilawati mutadabbiran lima yaqra'u mutafahiman lahu hadirul qalbi indahu yaitu ketika membaca Quran itu dilenyepan direnungkan bacaan-bacaan Qur'annya ya mengerti atas kandungan isi Al-Qur'an keur nyaritakeun jalma munafik ngadoa ka Allah Gusti tebihkeun abdi bersihkeun manah abdi tina kalakuan jalma munafik keur nyaritakeun jalma-jalma kafir Gusti salametkeun abdi ulah kalebatkeun jalmi-jalmi nu kafir kudu kitu keur nyaritakeun jalma mukmin Gusti paparin abdi kalakuan jalma-jalma mukmin kitu tah dina maca Qur'an teh nya jadi harus renungkan di ketika membaca Al-Quran dengan penuh penghayatan penuh merenungkan pikiran kita hati kita maka insya Allah akan terjadi apa obat untuk hati
kita. Ya mudah-mudahan sing jadi obatnya Quran teh. Nu paroek hate mudah-mudahan sing cararaan. Nu paroek hate mudah-mudahan sing caraang hatena. Nu paroek hate mudah-mudahan sing caraang hatena. Nu kalotor hatena ku barokah Al-Qur'an mugi asin dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala hatena. Nu tareus hate nu baradegong hatena sing dileuleuskeun hatena ku Allah Subhanahu wa taala. Anu teu daramang hatena mudah-mudahan sing didamangkeun ku Allah hatena. Oge nu teu daramang jasadna oge sing didamangkeun ku Allah Subhanahu ku berkah Al-Qur'anul Karim. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan anu resna janten ilmu nu manfaat nu lepatna dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal ma'ab.